dongeng sarang acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana Mang Jaya sapara kanca baden raskin hanca dongeng muka tunda carios nyambung judulna Wawales. Ye dongeng para wargi karangan watatang ayeuna teh nincak bagi para wargi kaum dangu mangga dongeng urang teraskeun deui carios nyambung judulna Wawales. Atuh para wargi sadaya harita teh perkara para wargi nyatan camping teh kitu. Aneng lela anu memang harita teh leungit kitu tah buka ka mana hidupna. Mangga urang teraskeun malikan kana perkara nu geulis neng lela masih keneh lilipatan bari diudag-udag ku kasieun. Inggis den tatangudan taya lian neng lela maksudna mah. Harita teh bade mulih tura tengah ngamutkin kana angean cul di kantun kena dina tema. Sabalep salbeting lulumpatan teh tinggal yuk kapengker kusiun teh di udang kuden tata. Ongkohan kuneng lela asa kadangu nunutur-nutur nanging ana di liuk kapengker ewuh naonan. Padahal yakin harita neng lela sari ayah nunutur kintu saurang jajaka di nulungan teh. Waktu neng lela sari rek diguna sita kuden tata kahormatanana. Ngan teu katingali soten jumeh lain manusia biasa beunang disebutkeun jin. Sanggeus nepi ka jalan Neng Lela ngajanteng maksudna mamegat mobil nu ka Bandung. Tapi weleh eueuh mobil hiji-hiji acan. Rajin aya ge truk diisi ku muatan barang, meni ngagunung-gunung ditutupan ku terpal. Kurunyung mobil tangki atuh Neng Lela tami tagibur emutanana mangkanin harita geus magrib. Sorat tongiret pating koyar jaba langit mendung sigare hujan. Gerendeng Neng Lela ngegerendeng baris salira rada pupurin kutan. Karawas tiris kawantu hawa di pangalengan tea. Tom boroning ges nyedak kaburi. Komo ges peting cacakan berang kenege karasa tirisna. Aduh kumaha tu pilakuin aing air ges kie. Mangkanin ges magrib yang areweh kendaraan deh. Kumaha lamun nepi ka peuting eueuh kendaraan di mana aing kudu ngarerem moal hade cinutrung sisi jalan jaba hawa sakieu tirisna nya antis angka kabina-bina eta den tata ngadon boga itikad kitu rek maksa nirusa ngaguna sita diri aing kunaon jadi boga kalakuan kitu paingan manehna nyukuhan wae aing kudu milu camping nyata boga maksud anu tangtu saruana jeung kapibibina anu ngaran ibu aca si horeng naripu ka diri aing memang tata teh geus ngalamar turus mere tanda kapercayaan ka diri aing tapi ari boga itikad kitu mah nyimpang tina papagon agama tur kacan katalian hukum laki rabi keheulaanan sabab ari boga harga aing boga harga diri lamun sarupa kieu mah sarebu kali aing cinta ge bari nu jadi indung bapa geus sadoaeun aku aing rek dibatalkeun ngan eta saha jeung urang mananya jajakana ngabelaan aing kalawan tata katinggalina ditampiling ku jajaka nyaan asa kakara tepung aing mah jeung jajaka rupana kasep deui nanukur camping kitu di tempat sejen atawa nu ngadon piknik herana teh eta we ku teu kanyahoan ti mana torojona nyaho-nyaho tata ditampiling duh lamun eueuh jajaka nu bumela mah ka diri aing pasti diri aing cilaka kana rek dianggap satro we ku si tata kieu tarasana aing badegong kana jadi kolot buktina jadi inung mah teu ngidinan aing milu camping nyata baris kieu we balukarna baris minangkat cilakaan kitu gilagareun teu sate geus teu kanyahoan Batara Surya ngiles geus ningalkeun mangsa beurang. Atuh sabudurna madhab jadi poek cik paribasana teka dulu ngepetin curuk-curuk acan. Dog Neng Lela cimogo bari pupurung kutang tirisin. Tunila korejat ngadeg sabab tibulah kidul katingan. Lampu mobil nyorot. Cik emutan Neng Lela sugan we angkot. Angkutan umum tur bisa kabawa ka Bandung. Si horeng lampu mobil sedan di eusian kutilu urang barudak jajaka. Nusa urang diukna ditukang sa urang di harut jeung mikiran. Kira-kira 50 meter dari anang nakan Neng Lela jajakan di tukang cengkat kalauan pokna tahu dari jalan anak tu tinggi diharap oi si daya wewe kena janteng sorangan ya lamun katingali na genit ulang bawa oi ka kota suka nebunang di legola tahu di olah bela kurang pokna menih hejo ari ka awewe mas
Atu harita baturna nu diuk diharip katelahna midun popna. Nya oi dasar manusia teu irai. Jelema mata karanyang mah kitu tak tagih beung hejo aing ngali tini mah euy. Alah, montong digugus ya mit ah. Pokona mah gas angguran leung laun bener sia kumaha lamun tini acai sia doh. Makaning bokor bajuri ge dia mah. Ayeuna teh euy mang jumaah sok gegas euy gancang tah. Sik si midun nitah ngagas ongkohan midun jelema bolangan. Tini teh awewe cina para wargi. Aduh, bola nyebutna tini, aduh tini acai. Aduh, rupa-rupa we. Meunang sia dijekuk kuluna ku dewek sia. Laun Hamid, sia tong ngagugu ka sinikung atuh, manusa burangan sia tama. Cek geus deukeut eureun euy. Cek nu di tukang si horeng nitah ngajalankeun mobil laun teh tajalian, nu bareto hayangeun ka Neng Lela katelahna dana musuhna Ridwan. Sarua Ridwan ge bogoheun ka Neng Lela. Sangis deukeut reung mobil anu distiran ku Hamid teh eureun. Barang disidik-sidik kudana, horeng Neng Lela atuh puguh we dana sakedapan ngarasa kaget. Nu ngapanggih jeung Neng Lela di setengahing jalan anu tiiseun kalawan dana turun tina mobil turnanya. Ya Allah, geuning Lela. Rek ka mana tos di mana atuh di dieu? Ceuk dana bari neuteup. Rep kana baju Neng Lela atuh soeh palebah dada. Seleting tukang rada muka harita Neng Lela tina waler. Kalah kamu roleng kana beungeut dana duka sieun duka kasima. Dana pokna tos di mana Lela teh teh? Kunaon teu ngajawab? Geus sahaya di dieu deui teh. Dana tilipas panitipna. Tas camping rek balik megat kendaraan eueuh. Neng Lela nembe ngawalereun nanging basa-basa nu teu adab. Aduh, na ari Lela. Keur camping make balik sosoranganan bari geus peuting kieu. Sok nya japun kudana atuh rek balik mah. Dadana ge rek balik teh tas ulin di Cilincha. Atuh mah rek balik mah sabab Lela mah aya nu didagoan babaturan keur nyokot tila parabot di tempat camping. Saur Neng Lela alesan. Kitu sotenan curiga jeung teu resep ku polahna dana sabab geus apal kana talajakna kana kalakuan dana tukang selebor. Ih, Lela masuk salak dipikaheman ari taeun teh. Teu beunang dipikanya ah. Dana bener-bener karunya bisa aya nu ngaganggu mangkadin sakieu geus jemplingna. Geuna batur mah sina balik sorangan sok buru-buru lah dana ku dadan jajapkeun pika imah. Dana maksa atuh Hamid nu nyetiran mairan. Nyaneng sok engal lebat atuh mangkadin sakieu tirisna. Dina mobil mah haneung geura rasa ka dineng haneung di mobil mah. Hamid bari heureuy. Moal jumek balik mah. Neng Lela nolak tur rada teugeug dina sasauranana. Iya, aku bedegong Lela mah nya. Ceuk dana bari ngenyang leungeun Neng Lela harita teh. Lesotkeun dana lesotkeun. Jumek ka ditu rek balik mah montong memaksa kanu kanu embung. Lesotkeun dana lesotkeun. Neng Lela merod. Kudasar kitu Hamid nongtak panangan Neng Lela. Atuh jerit Neng Lela ngajerit. Tapi teu bisa kumaha terus diseretkeun ka jero mobil. Bus dana asup tuluy ngakebrugkeun panto mobil meni tarik kalawan pokna. Cabut mit. Kerung mobil di starter tuluy nyemprung. Eureun sia setan, eureun. Neng Lela ditah eureun ka supir para wargi bari meupeuhan punuk nu nyetiran. Tep Neng Lela ditangkeup ku dana. Sabab sieun mobil ngaleoh ka beulah kenca mangkaning gawir aya kana puluhna meter jerona. Oge katambah dina tikungan pisan. Geup Neng Lela ngegel leungeun dana satarikna. Aduh, ngegel di jelema teh. Yang cilaka sia, meupeuhan keur nyetir keur nyekeles kieu sagala. Kumaha ngagaleong? Paduli si aing mah. Kajeun teh kojor sarerea deuleuh. Turunkeun si aing sia juring setan sia. Neng Lela tambah kasar bari terjelan. Rek meupeuh deui punuk Hamid nu keur nyetiran. Atuh dana nangkeupna beuki pageu. Tina kituna dana nekad rek ngalampahkeun teu eucreug. Harita Neng Lela dibalikeun sirahna bari rada diseretkeun ka sisi panto. Nya maksudna dana marek ngaguna sita kahormatan Neng Lela dina jero mobil. Kudasar kitu Neng Lela satekah polah mempertahankeun diri. Habak-habak beut dana dipeupeuhkeun kana palebah cukang irung. Atu awak ke dana rada cengkat keur kitu dijejak kudu anganna. Deuk jungkel dana ngajungkel. Malah milepas para mitra sadaya. Harita teh ngadeuna we mobil teu tarik atuh reg Hamid ngeureunkeun mobil. Hamid jeung Ridwan maruru dana disangka namarek cilaka.
Buktina dana tinaon-naon ukur pakaian kalotor. Atu harita neng lela abareke bade lumpat ngan teu kaburu sabab hamidun rikat newak panangan neng lela korejat dana ngorejat kalawan pokna. Cakalan deungeuna euy. Tuman awewe teh urang recah dirina si aku tiluan. Cik dana nafsu atu panangan neng lela pada nyarakelan ku Hamid jeung ku Simidun bari beungeut ing barieur sabab dana reke milampah kalakuan kawasato. Barang dana rek ngabebekeun ngan rok neng lela ti kanyahoan torojo jajaka nunulungan tadi rek diguna sita ku den tata aya deui kalawan teu tata pasini puhu ceulit dana ditengkep atuh kitu jebet. Aduh, dana nyebutkeun aduh bari ngarejet. Puguh Hamid jeung Midun anu keur timbalieur teh ngarasa kaget campur riwas. Ngadenge dana nyebutkeun aduh tarik nater. Ana breh nyampak saurang jajaka. Teu loba nu dipikir deui Midun jeung dana nu tas digitik puhu ceulina atuh harita teh narapsu. Kalawan langsung dua dana ngirimkeun gempuran ti gigireum meuni di talater. Da puguh tadi geus dicaritakeun jajaka lain manusia biasa tapi jin. Sakilat dua gempuran ti Midun jeung dana ditewak. Terus diangkat menisi ganu hampang inater. Midun jeung dana ngajarungjung sukuna atu ting raroes. Kawas hayam diangkat buheung. Bekilila bekiluhur sanggeus ngaluhuran mobil dilesotkeun. Puguh Midun jeung dana ablung blegra-gragan. Ari Hamid harita gawena ceumeut we bari suku ngaroroncot ngarasa sieun jeung kaget. Mangiha jelema bedas bisa ngangkat duaan. Padahal ukuran eta jelema sarua jeung nu sejen, sarua jeung manehna. Jadi wajib maranehanana tapi kabedasanana luar biasa cenah para wargi. Para wargi anu mulia, nu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Harita Hamid rek asup ka jero mobil ngan teu kungsi asup, sabab eta jajakan ngagupayan ti tukang. Dayag-dag Hamid ngan dayag-dag siga anu dibedol ka tukang. Sangis sedikit kepuduk di cekelan ku eta jajaka. Aduh, ampun. Alah, ecot, aduh, ampun. Ulah dikan yaya kuring mah. Ampun, ecot, ampun. Cik Hamid bari pupurungkutan atu jajaka nugis dua kali nulungan neng lela. Nanya bari tetep nepukap punuka ka Hamid. Reka mana anjin deh, ha? Rek mabur. Aduh, lain-lain kabur. Tapi, rek cicing. Dini aja mobil. Ampun, ulah dikan yaya kuring mah. Ampun. Cik Hamid. Ari dana jeung Midun gawena ngana tingkerpek we para mitra tingkerpek teu bisa cengkat. Rajeun dana nantung ukur memenitan geus kedeprek siga nu leuleus dipupul bayi. Kaula lain umat lamun lain umat Gusti samodel aranika. Ibaratur anika boga kalakuan teu beda ti sato kasebut manusia tapi teu ari iman. Lamun anika kasebut manusia biasa tur boga iman. Sok aina kaula jeung jineneng anterkeun nepi ka imahna make mobil. Lamun teu daek nganterkeun ulah majar kumaha anjeun diasupkeun ka jero bae bahasi kalawan mobil rek diduru ku kaula deuleuh. Ceuk eta jajaka padahal ukur jeung sieun. Halah ecot ampun teh mulah dikan yaya kuring mah ulah. Lamun mung dikan yaya anterkeun nepi ka imahna si neneng. Nya rek ngan kumaha tu batur kuring nu duaan. Mangsa bodoh batur anjeun mah sina cari cingheula di dieu. Geus nganterkeun sampeur deui ku anjeun buru-buru. Nya hayu atuh hayu. Cek Hamid ngagugu. Mangga neng lebet neng. Ku akang dijajapkeun dugi ka bumi, tong ngaraoskeun sieun akang mah sanes bade milampah awon nanging hawatos ka neneng. Cek eta jajaka. Atuh para mitra neng lela lebet ka mobil calik dipengker. Ari jajaka dihareup jeung Hamid gerung-gerung mobil dihirupan terus ini. Ningalkeun dana jeung Midun anu harita dana jeung Midun gogorowokan para mitra ngageroan Hamid. Harita para mitra Hamid terus kebat sabab sieunna ku jajaka. Neng, keantos caket atos caket wartosannya cik jajaka beri tonggoy nempo ka hareup. Mangga Kang, waler neng lela sora semu peura. Nu teu kacaturkeun di jalanna geus tepi ka kota masih keneh rame kawantu kota gede katama harita. Kakara jam 9. Sanggeus deukeut Neng Lela nitah eureun ka nu nyupiran. Geus di dieu sia jurig lakbok? Pokna. Atuh reg mobil eureun sisi jalan hareupeun hiji gedong tayalian bumina Neng Lela. Palih mana bumi teh Neng? Tanya jajaka meni sopan. Ieu rorompok mah Kang. Waler Neng Lela atuh jeut jajaka miheulaan turun. Kalawan atuh mangukakeun panto mobil jeut Neng Lela lungsur.
Ujung gara sampur bebaturan anjeun ka ditu. Ngan omat anjeun ulah kabawakeun ku batur anjeunnya boga lampah gorengnya. Mangga Kang Aden. Teh mal Hamid bari mangut dina jero mobil nyebutna ge Kang Aden tuluy muter manehna balik deui rek nyusul babaturanana. Neng rupina mung dugi ka dieu we akan ngajajapkeun nenengnya moal tiasa sinang heula ka bumi. Saena mali nyeuhela atuh Kang supados akang tiasa ngabantos sasauran ka sepuh abdi tina gajandengan tadi. Saur Neng Lela miwarang sinang heula ka bumi na. Aduh, kumatu Neng Isin ari akang kedah sinang ka bumi mah. Ceuk jajaka ngarasa era. Teu kedah isin-isin Kang jalanan di abdi mah teu aya pika isineun. Mangga Kang urang karorompok heula dupi Kang teh saha jenengan sareng di mana nyalingi. Neng Lela maksa kedah sinang heula kalawan naroskeun ngaran jeung padumukan eta jajaka nu hade-hate. Hai wasta ngakang mah Abdullah Neng sarakan mah di ditu. Sumuhun sarakan mah di caket situ Cileunca akang teh jalmi nu teu aya kagaduh Neng. Hirup kokoro nyoso malarat rosa teh sanes bobodoan Neng. Tema jajaka katelahna Abdullah. Mangga Kang sinang heula karo rompok si ngawatos ka abdi. Nu maksad mah supados Engkang tiasa ngiring ngajelaskeun tina kajantenan abdi bilih kupun bapa sareng kupun biang teu dipercanten. Neng Lela keukeuh miwarang sindang. Kabeneran harita di jero gedong aya nu kaluar saurang awewe tayalian diisur lanjangna rek ngoncikeun panto. Panto pager atuh Neng Lela nyaura. Pi, diisur. Heuleuh. Kening neneng parantos muli. Mani wangi-wangi taing atuh neneng. Cek biisur bari nyirilik nyamperkeun. Sanggeus deukeut kebeg biisur ngagebeg reuwas. Sabab ningali anggean Neng Lela sararoe sareng kalotor. Atuh biisur pokna. Ya Allah neneng. Kunaon eta anggean mani saroe kitu sareng kalalotor. Biisur tuluy ngareret ka jajaka nu katelah Abdullah. Tong mah kaloba pertanyaan bi ari ibu jeung ama karulem teu acan. Neng Lela harita bari cuma lima nanyakeun inung bapa. Teu aca neneng nuju caralik di patengahan. Geura ka bumi atuh neneng bilih lebet angin. Tengah diisur. Bus Neng Lela lebet ka pakarangan ari Abdullah ngajanteng di luarin panto. Samalah pantona ditutupkeun kalawan rek dikonci ku biisur. Bu tiasa abdi ngiring ka lebet ceuk Abdullah atuh anu sopan naker. Ari Ujang teh di mana? Ngangge bade ka lebet sagala. Nah Ujang teh rerencang Neng Lela kitu. Biisur bangun judes. Sanes rerencangan Bu. Nanging abdi ngajajapkeun neneng hawatos mu ieu mulihna nyalira. Temal Abdullah nemongkeun hade-hate. Nya nuhun atuh dijajapkeun mah atuh Ujang. Cek biisur bari cepret panto dikonci tuluy ngaleos. Atuh Abdullah ngahuleng samalah ngagerendeng jeroin dada. Bu. Nyaan manusia. Rupa-rupa tingkah lakuna teh aya nu bageur, aya nu judes. Aya nu hade akhlak kalakuanana, aya nu jahat. Tapi di alam aing mah eueuh nu judes, eueuh nu jahat kajaba jin anu ngahiji jeung setan, kasebut iblis, nya nu disebut jin kafir. Kunaon atuh awewe nu ditulungan ku aing ngadon miheulan asu? Ongko tadi menta dijajapkeun kalawan kudu nyimpang heula ka imahna. Buktina aing ngadon ditinggalkeun bari panto dikunci ku kolotna. Ari rek naik sakieu jangkungna panto pagerna ge. Ari rek balik deui bising si neneng pohoeun teu ngajak aing. Moal naik bah. Tapi kita moal naik rek muka kunci we aing. Kitu gerentes Abdullah tuluy mencerong kana kunci panto. Sakiceup cepret kunci disadangna cepret berai panto pager dibuka. Sanggeus Abdullah asup cepret kunci dikuncikeun deui tuluy nuturkeun biisur. Sedang diisur teu nyahoeun tukangeunana aya nu nuturkeun. Para wargi anu mulia, harita Neng Lela naros ka biisur anu geus unggah ka teras. Nanging Neng Lela naros narada laun. Biisur, ari sema anu ngajajapkeun abdi ka mana? Neng Lela maksudna manaroskeun Abdullah padahal geus aya tukangeun biisur. Itu neneng di luar name teh jalanan ku bibi mah teu keung lebet. Margi curiga tu dah serang terkenal we babakuna mah. Temal biisur. Ari ku kitu teh mah keur biisur waspada lamun waspada teh mah sabab jalma anyar pinanggih teh jeung Abdullah. Kunaon ari biisur lain ditah ka jero? Manehna teh diajak ku abdi dibawa ka dieu diajakan nyimpang heula teh. Ka imah teh pikeun saksi abdi sok buru-buru atuh calukan sina ka dieu. Saur Neng Lela bangun bendu.
panjenten mah benu di piwarang sinang ku neneng mah atuh urang sauran aya manawi aya keneh jalmina cek Biisur atuh ari Malik kana breh Abdullah geus nyampak tukangeun pugu Biisur was kalawan pokna alah onyon si ecot si alah ecot aduh punten ujang kasep Biisur ngarasa era Kang mangalingi Kang Neng Lela nganten Wios Kang bade ngantosa di dieu neng lah Bila hari dang ke gampil di mau dipi warang lebet ku Ibu Rama Name engkang lebet Temal Abdullah nyarita sopan tur adam Kelir kasep teh kalawan alesan Hari dang padahal sakitu tirisna Hari taneng lela kalebet Kalaresan ibu nangan degel bade lebet ke kakamar Sirilik neng lela nyirilik terus ngarangku Ibu Neng lela sabada ngarangkul kanu jantan ibu teras nangis Pugu ibu nanu jenengan ibu Mariam ngaraos riwas ningali polah nu janten putra kitu kalawan anggean sararoe. Ya Allah, Gusti, nu Maha Agung, Lela kunaon hidup teh Lela? Kunaon gelis? Taros Ibu Mariam rada gempur sedeng Neng Lela. Henteu enggal ngawaler malih teras ngagugu. Atuh Ibu Mariam ngagentraan carogena nu tos lebet ka kamar bade kulem. Amana? Yeuh, ieu Lela kunaon geura ieu? Ramana Neng Lela nu jenengan parangga tos eboge ngorejat ras kaluar ti kamar. Hai geuning Lela balik wayah kieu jeung eta kunaon pakaian saroe kitu ibuna? Parangga ge ngaraos triwas ningal kaayaan putrana kitu teh katamih-tamih mulih wengi-wengi. Duh ka atuh amana ditaros ge ku abdi mah teu acan ngawaler. Saur Ibu Mariam bari ngusapan mastah kana Neng Lela. Nuju nangis dina pangkonan teras ngarampaan salirana. Lela, kunaon Lela teh? Kumari batur geus baralik tina kempingna. Kunaon aiden tata teu ngajajapkeun jeung eta pakaian meni saroeh kitu ti tukang ti hareup? Kunaon ieu teh ti gulutuk kunaon? Saur Parangga naros. Ibu, hampir-hampiran cilaka, Ibu, ama. Saur Neng Lela nembe sakitu. Hampir-hampiran cilaka kumaha ari Lela? Nati guling tina kendaraan atawa ti kosewa tina gawir eta pakaian nepi ka ruksak kitu sanes cilaka tina kendaraan tapi ti kosewa tina gawir ibu mun teu sangkin jeungan tata jelmi jahat geuning ibu saur Neng Lela nyebatkeun tata jahat kumaha Lela pangdenge tata jahat cen amana ge kumaha jahat kumaha atuh cincing heran ding amama Atu Ibu Mariam jeung para ngage tumaros. Mun jahat ama bios teh cios abdi malah kalayan ku ama sareng ku ibu kedah batalkeun we tuman lah. Waler Neng Lela. Ke kelanan Lela kelanan. Naon dasarna make ditah ngabatalkeun hubungan Lela jeung Ben Tata? Kudu pugu dasarna atawa alesanana sabab teu gampang ngabatalkeun permaksudan teh. Jeung bieu ceuk Lela nyebutkeun Den Tata jahat, pok caritakeun ujentre ngarapuguh ka hartina ku ama jeung ku ibuna. Nya Lela, sok atuh caritakeun anu jelas mah ngarah ibu henteu reuwas teuing tur ngarah ka harti. Saur Ibu Mariam mairan kana cariosan carogen. Mun teu sangki jahat Tata teh ama oge ibu, abdi rugi ka anggean saroeh kitu dipaksa pirusak ku anjeunna ku jalan kasar. Mun bade diganduh nasita kahormatan ku Tata, saur Neng Lela Sari nembe sakitu ngajelaskeun. Astagfirullahalazim, nu bener Lela. Laras ibu angin naon abdi ngabobodo ka sepuh? Pamiti aya nu hayat nulungan rupina abdi cilaka. Dajan kantenan katalian ku hukum pertikahan tos korban diri. Harita abdi dijama ku anjeunna dugi ka asa coplo kulit mastaka oge. Tah nyaho amana? Kumari geus kieu. Abdi mah harita teu ngidinan Lela ngiring camping teh nyaeta Inggris aya kajantenan anu teu dipihareup. Nanging ku amana dijurungkeun, kumaha pamindugi ka putra urang kabeunangan? Anak urang kabeunangan dirina abdi teu acan katalian ku hukum laki rabi. Naon disebutna upama hiji istri korban kahormatan luar tina hukum tikah? Nanging amana mah meni teu aya kacurigaan pisan nya. Saur Ibu Mariam rada bendu kanu janten caroge. Cerita kumaha mimitina pangna Den Tata rek milampah kitu teh sedeng sakanyaho ama mah Den Tata teh sakitu bageurna sakitu lungguhna tur alimna keur saur Parangga sapertos anu kirang percanten
karena keterangan tinu janten putra. Da memang bener tadi nama Den Tata teh benang disebutkan pamujian sarerea. Iyo amana sahanu uninga karena perubihan akhlak kelakuan masing-masing jalmi. Leres nuka pengker-pengker mah ku abdi katinga Den Tata teh anu sakitu sopana. Nu sakitu lungguna tapi sahanu uninga hate leutikna teh kagal kaganggu kagungan itikad awon. Pamisa rupa kitu mah Den Tata ngajakan camping kalela teh. Sanes pada camping-camping teuing nanging kagungan itikad anu tos direncanakeun ti anggana. Anu mawi biatos enjing mah urang itu urang dongkapan Ibu Ramana kalian urang batalkeun hubunganana. Perkawis eta tawis ka percantanan ti anjeunna. Sawios pasihkeun deui we payuneun ibuna. Pirage cincin 5 gram lah jeung atos 100 ribu. Di abdi ge duit sakitu malah moal kungsi gugul abeapan ka ditu ka dieu. Nyante sangka budak teh ngabudi ucing boro-boro jadi pamujian. Bukti nama melengkung bekasnya lahan geuning. Saur Ibu Maria mujanten bendu kalayan aya maksad bade ngabatalkeun pertalian mujanten putra sareng Den Tata. Auninga Ibu Maria mujanten bendu kalayan aya maksad bade ngabatalkeun pertalian mujanten putrana sareng Den Tata. Da ayeuna mah amarek tumanya sakali deui eta di mana Tata rek milampah kituna teh lela. Nah di tempat camping atawa di mana? Sanes di tempat camping aman nanging tebih di tempat camping kinten-kinten ti dieu kaparapatan kawit nama anjeunna teh ngajakan amengan nya ku abdi ditumutkeun ku jalaran atatu teu gaduh curiga naon-naon aman nanging sabada aya di tempat anu ngadon tempat hiji tempat ngadon bade milampah awon ka abdi palereneng lela sajelasna sakumaha nu kaalaman ku anjeunna tadi eta ceuk lela tadi nyebutkeun aya nu haat nulungan. Saha jeung urang mana jelemana na babaturan anu saeuh sakemping kene sanes rerencangan sakemping aman nanging nu sanes jenengana teh Abdullah anjeunna teh ngajajapkeun ka dieu pamitu aya anjeunna mah mah sanes abdi ge abdi teh tos cilaka we ama tangtos di mana ayeuna jelemana itu di luar ama di piwarang kalebet ge teu kersaeun saurna teh karaos hareudang sareng arisin. Cina kadieu atuh jelemana ama hayang jonghok. Barek minta keterangan ti manehna sangkan leuwih kuat bahan picaritaeun ka hidung bapana Den Tata, saur Parangga. Atuh koloyong Neng Lela kaluar ka sampak Abdullah keur ngajelenggu. Kang, diaturanan kalebet kupun bapa sareng kupun biang, saur Neng Lela sari. Aduh, isina tuh Neng pun Kang kalebet mah. Mangkading sakieu kalotorna. Bias tuang ramawe piwarang kadie, cek Abdullah ngarasahina. Dumeh make pakaian Rudin katama ditita asup ka imah gedong, nu sakitu agrengna tur halalegrar. Teu kedah isin-isin Kang sok engal tepangan heula. Neng Lela maksa atuh kapaksa Abdullah nurut kalawan make uluk salam bari manggut dina lawang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mangga teras kalebet encep. Waler Parangga bus Abdullah ka jero kitu ge muni dede-depean bangun ajri solongkrong Abdullah sasalaman. Punten sepuh sim abdi teh parantos kumawantun tumorojog tanpa laratan kalayan tos kumawantun ngajajapkeun nening. Teu sawios wios mangga calik mangga calik. Waler Parangga atuh gek Abdullah diuk tuluy tungkul bangun ajri naker. Lela bebersiheul atuh ka ditu bari sakalian ka biisur sina mawa cai kopi ka dieu. Saur Ibu Mariam miwarang bebersih kaneng Lela. Jalaran anggean kalalotor sareng saroe. Para mitra sadaya Lela tuluy nyarita. Kang punten di kantun gelatunya. Mangga Neng, temal Abdullah bari tungkul. Koroyong Neng Lela lebet ka kamarnya nakila anggean sareng anduk. Kagungan anjina khusus. Nanging teu engal-engal kajamban malah get calik dina bangku toilet teras ngeunteungan raraina. Narita biisur tas ngabandungan carita Neng Lela entah carita Kamang Arja mun salakina nuker ngelepus udud barit nyuk dina dipandeuti. Ya sia alah onyon Neng Lela datang deuleun sia bi pakeanana saroe jeung kotor salati ngemuka deui euy deuleun eta si alah onyon. Aduh ampun aing paur ngabolonyon we cek biisur bari nepak kana tuur salakina wae ngomong da jumber esih. Wanya Neng Lela balik kue yuk, ya. Sana jangan sabar lagi yuk.
Ongkuhan janjinya ge tilu poe, kempingnya ge dibalikeunna ge isukan malam minggu nyong. Supaya ya wae maning. Cek Pang Arja mun teu percaya di bejaan Neng Lela balik teh. Ih, ai si barawes mun teu percaya pisan. Ya jaun kami teh pamajikan anjeun piraku rek ngabobodoh ka salaki. Duh, pamajikan kami jeung siapa pamajikan aku sanun. Jeung deui perkara nu ngabobodoh atawa anu bohong. Teu pamajikan teh salaki. Ngabohong mah ngabohong we jeuleu. Rek percaya moal maneh si barawes. Moal si monyong lah. Lah konyong di. Ai percaya ka maneh bari nya geuleuh. Sepuh kemping. Umpangan gerayu sok. Kos nu gableg duit teh. Si Simonyong mah kejeng ajak tumpangan segala kawing. Nah, mendingan ini steuing barita ge. Moal pati-pati wadi tumpangan, si lamun teu boga duit si Jaun. Dulu eta Simonyong geus pok dipok di nyebut Jaun. Nah, yang disebut naon atau yang disebut ieu Mikteson naon maneh teh? Eh, dina daftar cacah jiwa ge. Nah, terat ngaran maneh teh Arjaun tiba lagi. Ih, boga cabeurang ngajak tumpangan di Simonyong. 500 perak. Tibatan moga duit paket kumbangan nu leuwih bae inya moga ka kami. Kae 2 taun lah. Pokona mah taun 2000 cokot dari di bank ka bank Tili. Ada onyon deui. Cek Mang Arja mun keur kitu Neng Lela norojol. Bisur na cai haneut abdi barek diseka. Saur Neng Lela atuh biisur jeung Mang Arja un meh bareng pada ngalieu. Tuh, deuleuh si Alah onyon. Aye si onyong ngabolonyon punten neneng. Aya cai haneut mah aya di teko. Namanya Bibi Naher. Gunting peran jos muli deui kemping teh. Aduh, seunis dugi ka dinten Sabtu nya nih. Cek Mang Arja un kakara percayaan di bejaan Neng Lela sari geus datang. Nya satadi nama rek balik poe Sabtu mang tapi meunang gogoda samalah ampir-ampiran rek cilaka. Waler Neng Lela. Aduh, bade ke gogoda naon nya nih. Mang Arja un si janu kaget. Kebelah isukan di bejaan ku abdi. Ayo nama abdi teh kacai heula yang mandi lah. Saur Neng Lela terat lebet ka jamban sababi isur geus ngeurihkeun cai haneut kana emer anu di harita teh. Kabeneran aya cai dina termos kalawan pantok kamar mandi diselotkeun. Percaya henteu siah, barewes. Cek bi isur nyebut barewesna teh meni asat ku pantes. Heuh weh Neng Lela geus balik deui. Mana itu cina kacilakan gitu. Urusan naon cina isur. Kadenge naku kami mah tadi terek di gebobak cina. Di gebobak kumaha imani isur sia. Cina mah kuden tarek di gebobak. Ih, itu di gebobak, itu di gebobak kumaha isur sia. Eh, abdi walet naker si aki-aki. Bila aku tengarti kecap di gebobak sia. Eh, barina ke. Pengna dewek nanyakan dewek tengarti si monyong. Kapan cek bapak guru ge euy cek ibu guru? Lamun teu ngarti atawa teu nyaho kudu rek nanyakeun. Sangka ngarti sangka nyaho bari disebut bising disebut bodoh atau toloyo kitu. Ya dengekeun kami rek mere weja ka di Siberwe ya. Tapi ku harewos dari tarik teh bising kedengeun kunu keur nyetelkeun dongeng. Mangkaning pejana nu nyarat dongeng teh ti radio teh kasuklakna ka sigluk da ye dengekeun ku nya neh. Bisi kadenge kutungan noeng hayo ku caceh deui. Ya mah rewo saya kemanehnya. Tapi isur tului ngadeketkin nyantokkin bibir kena deket cek isalakina kelawan pokna. Kumaha kadenge? Buru-buru kadenge ukur heo senawe tidak irungnya nih. Tema Mang Arja. Nah acan ngarewo senage kaburu kami nawe hayang seri. Nele liang celi maneh meni molong pong kawas terowongan sesak saat. Dulu eta si berwes tuh. Eta si monyong tayuh ka pagaekna sia. Peungeun teu kadenge ari can pok mah. Guru kami teh geus didengdek-dengdek we ngadengekeun harewos. Ari teu acanya. Pok sia dasar ini kolot ku maneh geura pok ka harewos ka uing. Cek Mang Arja mun teu lila Neng Lela keluar ti kamar mandi. Parantos bisa kate neneng. Geus bi aya cing pangincikeun cai kopi keur sema nu keuna nu ngajajapkeunan abdi bi. Mangga neneng. Temal bi isur atuh Neng Lela teras kalebet ka kamar ngagerak sukan kimono kalayan merestan tos rapih teras ka patengahan caliki dengan Ibu Ramana nuju ngobrol sareng Abdullah. Teu sakumaha lila bi isur norojol mayuran cai kopi sacangkir tur dibakian. Berak bi isur tepak deku kalawan nunda cai dina meja hareupeun Abdullah keur tungkul.
Leos biisur ka tukang deui bari mawa baki. Asep mah nganyangakeun atuh cai Nabil ka bujeng Tiis, saur Ibu Maryam atuh parang kamairan. Nuhun Jep mah nganyangakeun. Nyaris inteung Bu ngadon ngarepotkeun. Ngarepotkeun naon Asep, sok dileuteulah ka dinya. Dampi atuh Ibu Bapak. Neneng mangga dampi cek Abdullah atuh Neng Lela sareng Ibu Ramana sareng barang pada-pada ngawaler. Cek Abdullah kana cangkir rek nguyup cai kopi teh make ngucapkeun heula bismillah. Menang dua kali nguyup cai kopi cang cangkir nituna deui dina pisin. Kalawan teu kumis 2-3 menit sabadanga rote Abdullah pokna. Bapak Ibu, abdi teh ngaleut parantos ngawangkong parantos. Nusalah jengna bari amit mungkur kalayan mugi ulah kirang-kirang nya ngahapunten. Reina abdi parantos kumawantun ngaganggu ka sadayana. Oge parantos kumawantun nyarengan neneng nguli. Itina mah kalintang isi na abdi teh bapak ibu. Cek Abdullah dina basa-basa namani asa genah kadengena. Sopan jeng adab tur lamun nyarita teu oleh tungkul pertanda ngajenan ka pribumi. Har bade ka mana Asep? Saur Ibu Maryam bari neuteup. Bade wangsul Ibu jalaran di rorompok teh sasaha. Temal Abdullah bari leungeun mah duanana nyolongkrong rek sasalaman ka Parangga. Murih kumaha Ari Asep mangkaring sakieu tos wengina jabi tebih deui. Kenaraan wayaki mah tangtos moal aya komo ka luar kota. Atos sakulem di dieu Asep enjing bade mulih mah enjing-enjing. Waler Ibu Maryam ngawageul. Malih para mitra ngabagan mulih ke Abdullah. Dan memang nya geus peuting hampir jam 11:30. Aduh kumaha tuh ibu. Ngararep di dieu mah risin temenan. Temal Abdullah atuh parangga saurna. Isin ku saha Asep atos we kulem. Mulih ge moal aya kendaraan. Parangga memani ngawagel. Sami ngawagel Abdullah. Mung Neng Lela nu teu ngiring ngawagel teh. Emutean anjeuna mah diwaler ku Ibu Ramana getos cekap. Teu kumaha atos we sanggem ibu mah kulem di dieu Asep, moal aya kendaraan atos wengi kieu mah angkutan umum oh, di kota ge jarang. Saur Ibu Maryam tetep ngawagel. Akhirna mah kapaksa Abdullah sanajan ngarasa era-era ge ngararep dur tempatna dipernahkeun di hiji kamar deui make kasur. Sabab kamar aya opatna ngajajar. Harita Abdullah sanggeus aya di kamar ngadon rarat-reret sigana nitenan kaayaan di jero kamar sakitu raresikna. Kasur disepreaan kitu di sarung angel dua siki jeung gugulingna meni bersih. Simut geusah nangalang harita teh tur simut kandel. Gereneng Abdullah ngagereneng pokna. Nyaan kaayam di alam dunya teh rame beda jeung di alam aing. Bangsana rupa-rupa imah menipa alus-alus. Laku lampah rupa-rupa boh awewe boh lalaki kitu deui dina tabeatna. Abom kena cik tadi ge manusia mah kasebut makhluk pangpunjulna. Ti sakabeh makhluk nu ieu di alam dunya nu diciptakeun ku nu maha kawasa. Disangka ku aing mah manusia nu aya keneh di alam dunya teh sarua akhlakna kalakuanana balalageut. Buktina aya nu jahat teh samode setan atawa iblis. Buktina tadi aya nu rek ngaganggu ka dirina si Neneng. Di sidik-sidik tabeatna teu beda ti sato. Pantes ari sato mah dangaranna ge sato, lain kasebut manusia. Sato mah teu mikirkeun ka bangsana, teu mikirkeun ka anak, teu mikirkeun ka indung bapana. Wani ngaguna sita diri anakna atawa indungna. Tapi ari manusia mah teu pantes boga lampah kitu. Kanu lain muhrimna, komo ka anak atawa lamun lalaki kanu jadi indungna. Nya disebutna ge manusia nu kupur sedang siksaan ke manusia nu kupur teh sababanyana nepi ka lebur kiamat. Kakara inget ayeuna tadi indungna Neneng nyaritakeun pakaian Neneng tinggaleun di tempat camping. Kumaha lamun ku baturna teu dipangmawakeun karunya temenan. Na cokot wae kitu ku aing ayeuna isukan aing ngabisi terus balik ka alam aing. Nya hareup dipangnyokotkeun we ayeuna karunya ka Neneng. Kitu dina gerendengna Abdullah repanona dipeureumkeun teu kungsi mamenitan leres. Abdullah ngiles di jero kamar taksiran rek mang nyokotkeun pakaian anu Neng Lela sari. Da pugu kasebutna ge jin atawa para mitra sadaya raga lemes.
najana teka kana tutumpakan geges anjong kanu ditujunya tak ka tempat camping Neng Lela jeung baturna. Harita nyampa dua urang lalaki katelah Soma jeung Sulaiman keur saliduru, sedang baturna nu geus sarare dina jero tenda. Kudasar ningali dua urang nu keur saliduru, Abdullah gogodeg tuluy asup ka hiji tenda. Nyampak dua urang barudak gadis keur sarare meni tibra. Sakitu Abdullah ngaliwatan ka hareupeun nu siduru ge teu katingalieun. Ceg harita Abdullah kana ransal tuluy nyeles deui ti eta tempat. Kalawan geus datang ka bumi Neng Lela, aturan sae nu dieusi ku anggean Neng Lela dituna dina korsi hoe di teras. Abus Abdullah kajero kamar deui tuluy sare dihanap teu daek sare dina kasur, ceuk pikirna era jeung sieun kotor. Tekungsi dua jam Abdullah sarena geus hudang kageuingkeun ku soran nu azan subuh di masjid. Koloyong Abdullah kacai beberasi samalah tuluy abdas rek salat subuh. Jin Islam para wargi ka ngalaksanakeun ibadah sakumaha biasana. Langkung lekat malah beten manusia kitu ceuk carios teh cenah para wargi. Tuari manusia ngaku beragama Islam, sholat tara, sekite, eleh ku jin berwargi, sedengkin makhluk manusia teh makhluk numpang punyul-punyul na kita. Nah iya bahan Jepanem teh. Kaluar di kamar mandi teras semilu anu amum sholat subuh di masjid, anu pernah nate sabara jauh di bumina parangga. Para mitra anu mulia, harita rengse sholat atuh nyampak. Harita teh para wargi di imah, para wargi apa tu? Rengse solat geus nyampak di imah, samalah nyampurkeun kabi isur nukirnya hercai. Atu Abdullah nanya satu kangen bi isur arimang arjaun keur solat keneh di kamarna. Nujuna hercai ibu, pokna menilirih ari bi isur si ganuruas gentak naliuk bari pokna. Si onyon ala ecot sama bolonyon ecot, ampun gusti. Si kasep, aduh, mendingan rewas. Panjang tetek mangan ngeherian. Boro badan digali tok, bibi teh. Punten asep. Sampai bibi nyebat si onyon ala ecot. Aduh, ampun teh, gusti. Iyos, bu, dupi ecot teh. Naon, bu, jalanan di abdi mah. Teu aya nu nyarios ecot teh. Cik Abdullah bari mesem. Ah, eta mah heureuy asep. Sanes ku kitu meni tanginas asep. Teu katingali ka jamana. Tangtos teu katingal jalanan abdi mah. Satea cana aya nu azan ge. Tos ka jaman bu panginten atuh ari satu acara anu azan tos ka teu katingal naon teh tos ka jaman mah teu katingal ka jaman aku ibu rupi ibu ibu Ramana neneng tos sok tabu sabaraha gugahna ibu sakedap deui garuga asep rupi kitu maksud bade pamit bu mali wengi bade pamitna manenging ku ibu Ramana neneng diwagal wangsul kedah monop we di dieu atuh abdi teh meni ngaraos isine ku ibu Ramana neneng. Meni sarae mana sareng abdi mah kasebat jalmi teu aya kagaduh sareng gaduh saungge caket ka gunung abdi mah ibu demut-emut janten ngarepotkeun ka sadayana abdi teh ceuk Abdullah nyebutkeun era. Nah mangga isin-isin teuing Asep leres oge dudungan bibi kasebat jeneng anjeunna mah tieuh teu angkuh teu umaing sareng kasarna mah teu agul teu adigung adiguna. Atuh bibi sareng emangna tos diantun kula warga anjeunna we ari katami-tami bibi sareng emangna didamel di dieu teh tos hampir 10 tahun Asep geuning parantos lami ibu rupi eta pamegat nu bade milampah awon ka neneng teh leres tunangan neneng dan wengi saur Ramana tunangan neneng leres Asep malih parantos narosan sagala atuh bade ditikahkeunna teh engke sabada pamegatna lekas sanyupri elmu di perguruan tinggi penginten tos aya titel dokter anes duka insinyur wartos nama kantor sataun deui anjeunna teh nuju dipajeng cara kitu kutan sakola luhur picaloneun neneng teh ibu nenging kunaon atuh kasebat jalmi pinter nangge kagungan kalakuan kitu cik Abdullah papanjangan ngobrol jeung bi isur di dapur nya kitu we kasebat jalmi mah Asep perkawis saya abona mah kalakuanana teu gumantung kana pendidikan luhur atawa pendidikan hanap. Nanging nu luhur pendidikanana tampi nu handap pendidikanna ge teu sadayana awon teu sadayana sae kalakuanana aya paripaos kasebat jalmi sok kakasipatan ku unggelan owah gingsir teh Asep teh mah bi isur keur kitu torojol Mang Arjaun kakal kaluar ti kamar ka salat subuh. Ih geuning Asep meuli tanginas ceuk Mang Arjaun
Sumun bapak, punten abdi kawawantu ngobrol sareng ibu. Temang Abdullah bari ngunian nantu. Desa wios wios, asep didi macet didi calik tadi didi di jemang ya. Temang Mang Arjaun. Pun asep didi tutur dina dipan calikna sareng mangna cikal itu. Sok urang dah ngerecai geranya, letos dah ngerecai urang iya ninyo cikopi. Bisur mairan atuh geka Mang Abdullah. Agek Abdullah diuke dina sisi dipana jeung Mang Arjaun. Ari biisur harita ngeusian termos jeung teko sabalah mangnyicieunkeun cai kopi dua gelas keur Abdullah jeung keur salakina. Kitu deui keur dununganna dua cangkir beling kalawan geus dijagragkeun dina meja di patengahan. Tuluy mukakeun hordeng kacareup jeung eta muka-mukakeun jendela. Muteu sakumaha lila Ibu Mariam sareng Parangga carogena tos garugah teras kajaraman. Neng Lela mah masih keneh kulem, taksiran cape komo kitu, tas kenging kariruas kalayan lulumpatan di tempat camping tepi ka jalan. Dekanyawan di luar geus caang ku cahaya batara surya, nuka karamedal turun nyingraikeun sagala lalangse. Sabada Parangga sareng garwana nartepan teras caralik di patengahan bari ngaleueut cai kopi. Gero Ibu Mariam nyawuran bi isur nukeur ngari. Bi isur. Kah, Nen? Temal bi isur gancang nyampurkin ke patengahan. Kalewananya. Pada ayah pikir saunah, Nen. Hari itu Cep Abdullah geus dipangnyicieun keun cai kopi acan. Sur Ibu Mariam bari ngaleroskin tungtung taplak meja nunika. Parantos, Nen, malih nuju ngaleueut sareng mangna dipengker. Periogi di sauran gitu. Temal bi isur neuteu. Keun bae nganyakeun sotenan bisi cani pangnyicieun keun cai kopi. Ari geus masyukur, ari lela geus udang acan. Ibu Mariam ngalegot naroskeun putrana wireh ti acan katingal kaluar. Teu acan ku ga Nen, rupina mah capeun panginten katambi kulemna teh pos wengi. Keun bae can udang dateng diganggu karunya. Moal teu nyareuleuy temenan awakna tas meunang kajadian dua kali bari lulumpatan. Di tempat camping nepi ka jalan. Heeh, kami mah asa teu ngarti, asa jauh tina ukuran, asa anggang tina sangkaan. Perkara den tata boga lampah kitu rek ngaguna sita kahormatan anak kami. Sedang manehna teu nu sakitu bageurna, sakitu sopan tur lungguh. Bae dituna disebut alim, tapi nu akhirna boga itikad kitu ka anak kami. Nepi ka akhirna anak kami meta dibedohkeun hubungan. Atuh kami teh penting tadi mikir kumaha picaritaeun kana jadi indung bapana den tata. Teu diturut kumaha inggis anak kami keur hiji-hijina teh ngejat. Ari diturut kumaha keneh pibasaeun ka pihak lalaki sangkan ngeunah ka ditu ngeunah ka dieu. Ceuk paribasana caina herang laukna beunang. Tah kitu saur Ibu Mariah ngebrehkeun kasesahna upami kasesah teh mah kami mutuskeun hiji perkara nyaeta ngabedokeun hubungan anu parantos ditarosan. Harita para wargi sadaya Ibu Mariah atuh ngebrehkeun kasesahna upami kasesah teh mah kangge mutuskeun atanapi ngabedokeun eta perkara. Nya moal lepat kana sesahna atuh Nen. Atuh Neneng moal teu nyeri temenan salirana katingal ku batinna moal teu diguguyak temenan ku den tata sedengkeun anu nafsu teh kalau pameget teh langkung bedas bata nafsu nu bade gelut sareng musuh anu katami-tami kadorong ku hawa setan. Mung eta we saur Nen. Neneng mendak hajantenan dua kali teh kumaha Nen? Bisura jadi kapapanjangan tumanya kanu jadi dunungan bari tepat leku. Lengan dikumpangkin karena tangan-tangan korsi. Kapan lela teh menangkar rewas dua kali biisur sakali rek nigunasi takuden tata. Kadua kalina ku baru dak baranal cenah anu tiduan marawas sedan. Atuh sigana mah lamun teu katulungan mah ku Cep Abdullah kana pasti we anak kami teh tuluy dibawa kabur kana mobil. Alah onyon teh ngabolonyon Gusti nu mah agung. Yoi belek-belek asoy. Eta urang kali nu nyarak mobil. Urang mana cenah saurang teh Nen? Cik Biisur bangun kaget campur ruas. Ari ceuk lela mah babaturan manehna keneh cenah waktu di SMA tur hayangin ka manehna. Ngaranna teh dana kitu ngan untung we. Katulungan deui ku Cep Abdullah. Mar Ibu Mariam. Sanes ku kitu aya kuwantunan eta Cep Abdullah sareng ageung amalna deui nya Nen. Dupi Cep Abdullah teh turunan India kitu Nen. Nya kumaha kitu?
Mune tewek kasep dibandingkan serang aden tatama. Kasep kena cep Abdullah yang pangabung melibangir sebelas urang itu. Urang naon teh Hadramaut. Hadramaut teh di mana Paramita? Lain katurunan India, biraku ayah katurunan India. Bahasa Sundana menilemes kitu ongkohan anu kasep tur irungna bangir teh lain bangsa dengan wungku adalah bangsa urang ge loba nu karasep, loba nu garelis. Waler Ibu Mariam Paramita. Atu biisur teu ngomong deui tuluy kaluar bari mawa sapu maksudna mah reksa sapu di teras bari ngelapan kaca anak breh teu biisur ningali ransel dina korsi tajalian ransel nu nenglela dieusi ku pakean meunang mangnyokotkeun Abdullah puting tadi aya-aya geuning aya ransel anu nenglela di luar napohoeun kitu teu dibawa ka jero. Tapi asa teu katingali mawa ransel neng lela mah atawa cep Abdullah ge. Tapi ranselna nyamprak dina korsi. Na ilaha dicokot. Na cenanya. Moal aing nganteurkeun mah kitu ku babaturanana atawa ku dentata. Bari manehna teu daek ka jero dupeh boga dosa. Heueuh kawasna mah dianterkeun ku dentata. Jadi lakin yakin lamun sarupa kitu mah dentata rumasa boga kasalahan rek ngaguna sita diri neng lela. Yang teu sangka nya boga kalakuan kitu dentata teh. Lungguh-lungguh tapi hate mah keunsia-keunsia. Mun teu irai jelema teh ngadon rek ngaheulakeun kana mustika awewe bari acan katalian ku kum laki rabi. Padahal engke deui we, di mana geus perlu kawin ge sabatae masing rek dikokos ge lah. Da moal aing nyarek, moal aing ngulah-ngulah, da geus hak manehanna. Salaki aing ge baheula waktu bobogohan kene, boro-boro kawani rek keukeureuweut, sakalieun ku aing dideukeutan ge. Meni siga nu sieun. Aing geus perlu kawin mah aduh meni ulah batur. Heeh, lalaki aing ki arjaun. Tapi den tata mah kitu geuning. Meni siga rek ka meuli bako mole we. Anu nagok di emper toko. Memeh meuli teh ngasaan heula nya teu irai jelema teh nya. Yeh, culo-culo si sontoloyo teh. Cik diisur ngecewi sorangan. Ceg harita kana ransel tuluy dibawa ka jero. Parang Ibu Mariam sareng parangga carogena nuju sasauran. Harita teh Paramita. Atuh neng lela tos sagugah malah nuju di jaman pok biisura cumarita bari tepak deku. Nen, yo ransel. Aya di teras, di usiku angin neng lela, di luar. Nameku bibi badesa sapute, di teras ninggal ransel, dina korsi. Dinget ransel na aya di luar biisur. Saha numawana cena. Kapan cek lela mah tinggalin di tempat camping? Saur Ibu Mariam kaget. Duh, kak tuh nen, datos nyampak dina korsi. Kemal diisur adi parangga saurna. Moal penting mah dibawa ku lela, empohon dituna dina korsi. Eta penting katingali ku biisur lela atawa cep Abdullah mawa ransel. Numenu pertahan onano mimitinya hotel lela balik teh biisur. Anu mawi teu katinggal nyanak naon-naon anom nangiku timur mah di bibi mah rupina dipangnyanakeun ku dentata lajeng disimpen di luar bari dipasihkeun sieun panginten ku anom sareng ku nen wireh anjeunna kagungan kalepatan ka neneng cek biisur boga timur dentata harita teh Paramita rensan dibawa ku dentata ransel dituna dina korsi di teras. Bisa jari kitu ge meureun amana ransel dianturkeun ku dentata. Bari manehna teu wani ka jero taksirana sok ieu naon teh culeos e meureun dituna di luar cing tempo atuh eta lelana bisur di kamar sugan geus kacaina. Nah parantos gugah kitu nen geus sama lagi kacai ngan geus samanina atawa acan teu nyaho lamun aya di kamarna sina ka dieu sakalian jeung cep Abdullah sina ka dieu saur Ibu Mariam. Koloyong biisur ngoloyong tului mukakin panto kamar neng lela. Menila launan naker anabrai kasampak neng lela nuju meresan. Neng, dionyon. Dionyon. Disaur ku tuang ibu. Aduh, ampun deh. Kena jenis siran labi. Saur neng lela bari ningal tina kaca tuale. Atu biisur katukang maksud narek nepungan Abdullah. Dumeh tadi, keur ngobrol jeng mang arjaun tapi ditukang nyampak areuweuh. Karena kamarana ari jelema teh cenanya bet areuweuh cikene keur ngobrol di dieu ayeuna areuweuh di laluan kitu cik diisur gegereun dengan sorangan bari kaluar
Hari ngareret kabilah kencak kasampak Abdullah keur luntang lantung di pipir. Hari tete para mitra sadaya. Sirilik ku biisur disampeurkeun kalawan biisur repokna. Disangki mah encet teh mulih sareng ngawireh ditinggal ti lebet teu aya. Dupi mangna ka mana Asep? Itu mang menuju ngadurukan runtah bi, temal Abdullah nunyu. Priyogi disauran bi, pokna. Sawios Asep da teu aya priyogi na ka mangna mah. Mungka Asep disaurku itu ku ibu dan neneng. Temal biisur bari ka jero dituturkeun ku Abdullah. Biisur mah terus ka dapur ari Abdullah ka jero nyampeurkeun ka ibu ramana Neng Lelasari. Samalah Neng Lela ge nyampak aya calik ngarendeng sareng ibu ramana. Assalamualaikum. Abdullah teu waleh uluk salam. Waalaikumsalam. Sok calik encep. Waler parangga gek Abdullah diukeun cai Neng Lela anu misah korsi atau ibu Mariam pokna. Sanes Asep, ibu mangaros kaget ku perkawis iransel nu dieusi ku anian Lela. Tadi waktos biisur bade sasapu di teras menakan ransel dina korsi. Nama ibu naroskeun ka Lela nah wengi tadi nyanak ransel henteu. Ari saur Lela teh teu dicanak. Atuh dikantunkeun di tempat kemah naleres wengi Lela henteu nyanak ransel. Saur ibu Mariam bari nitip ka Abdullah nu keur tungkul bangun lunggu. Henteu bu, neneng mah teu nyanak naon-naon. Temal Abdullah memang bener Neng Lela teu nyanak naon-naon estu ngali gincing. Tuh nya mana saur Asep ge Lela mah teu mawa naon cenah. Lamun kieu mah yakin dianterkeun ku data ieu teh. Sok kemeureuna dituna dina korsi manehna mah gancang balik deui kulantaran sieun ku urang. Bumi manehna boga kesalahan. Mana wiki Asep, ibu miwarang biisur nyauran Asep teh maksadna mah bade aya pisang ngemen. Kieu menawi Asep, ibu sarang amana kalih Lela. Engke pasti siang bade nganungkapan ibu ramana picaloneunana nyata tata. Nya keung disebatkeun piwesaneun ibu, wireh ibu Lela keukeuh palaya bedo hubungan. Nyana ieu Lela teh keukeuh palaya bedo hubungan sareng jenengan tata. Atuh ibu teh sareng amana ngaros bingung Asep. Dilaksanakeun kahoyong pun anak bade dibedokeun kumaha? Teu dilaksanakeun kumaha keneh? Kumargi pun anak keukeuh bae kitu nya kapaksa ku ibu bade dilaksanakeun nya eta ngadongkapan pibesaneun. Tumali kitu wayahna Asep urah kapalang nulung ka ibu sareng ka mama. Pun anak teh nyuhunkeun disarengan ngadongkapan pibesaneun. Nu maksad nyuhunkeun disarengan ku Asep teh sanes sieun nanging Asep supados biasanya nyaurkeun kana kajantenan pun anak kamari minang kana mah saksi tah itu janten saksi Asep. Saur ibu Mariam rada panjang lebar kalayan munut disarengan ku Abdullah. Janten neneng bade ngabedokeun kitu. Abdullah nanya ka Neng Lela bandu bari ngareret ku juru panon. Leres Kang. Waler Neng Lela. Eta kumaha pengali bapa tuang putra aya maksad gitu? Abdullah nanya ka parangga ramana Neng Lela. Hai keur bapa mah teu tisa ku kumaha Asep. Jalanan pun anak parantos kitu pamadegan anak. Waler parangga inti sarina masa pertos garwana. Teu tiasa ngawagel kana maksad nu janten putra. Teu tiasa miwaran. Waktosna kabujeng seep. Dugi ka dieu heula para mitra kaum dangu carios nyambung judulna nyata wawales. Karangan Watatang dina bagian kagenep. Ulah kirang-kirang yang hapunten dina kakirangan sareng kalepatanana. Sapunyare pegat simpai paturai patepang deui milujeng kantun bae